Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng Bandungan dongeng na sok ah der. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, dulur barani. Patepang deui dina acara anu maneh eta dongeng Sunda nu disiarkeun saban dinten ku radio siaran pendidikan barani, Radio Bandung nu dipigandrung. Dongeng Sunda ieu nu digarap ku Sim Kuring pun ieus teh. Tanapi Kang Ius, carita anu digarap teh nyaeta si Buntung jeung Jaka Santang biasana Sukandar. Dulur barani supados teu nyangkolong kana waktos, sumangga kasadayana dulur-dulur barani keratatan-tahatan manco dina radiona sewang-sewangan. Sokah kaparayun sadayana dera. Lasmana kacidalingasna suat sieut teu beda ti manu kapinis dina sakalingan jorelat kudu bae beubeunang. Alah, mancang babalicetan sia iblis awewe. Si Ranu ngagorowok bari ambekanana ngahega krenghap ranjut nyeneun kemis, ngarasa pusing ku polahna nu jadi lawan anu harita mentas ngadagor kana careham. Tapi ari dek dibales ti tarajang teh meuni sakilatna kareng ngejatna teh kitu oge bari jeung nejeh deui kana kakemprong. Hudang sadeuleuh ulah kalakanga coblak ganeng. Tas manah nambalang bari panona cungas cingas gular giler hirup naker sakapeung mancok kana jadi lawang giler deui kasih karun nu harita keur patutulalan jeung banda ret deui ka Jaka Santang nu keur unu-unuran. Tempo-tempo luncatan lantaran terus ditarajang ku Pajaya. Ya najis dulu sor anggur main gila tarajang dia. Si Ranu bari kuda-kuda na pancu sarta pasangan na purek harapun dada. Jelas manena tedek ngayakin gerakan mancing maung di jero guha supaya lawana bisa lebih deket. Malar bari-bari newak babari ngetangga kesep di ayonan ku ngadu kakuatan tanaga mah pasti lawana teh moal nyangga pulia deh. Dulur barani ngan petana si Ranu kitu teh memang na kulas manah geus kajudi atuh. Tapi teh jadi pikiran ieu hatena gili jeung lawana teh deuk dicoba-coba ditarajang.
ngan rada paurna teh dumeh manehna teu sosorena. Sedangkeun jadi lawan mah nyolegreng nyoreng bedog. Ngan hadena tacan kene digunakeun. Rada heraeun beureun dumeh nyangareupan lawan awewe tur lemor. Digunakeun pakarang teh. Katanya plasma na ngadeukeutan laungan. Lenghoyna teh beda ti peta lakuna macan tenangan. Geus kitu curelas manehna ka beulah kenca. Sedengkeun si Rado tetep dina kuda-kudana. Saeutik oge manehna teu robah sahumawana mun usik. Aya lain panona mah nu ngakiler nutulkeun posisi nu jadi lawan. Jelas amekanana dipegeg. Kawas bae keur musatkeun pikiran pikeun adah panarajang lawana anu katempona estuning ati-atina keur teu jaya jang digapu. Mandang hayang ngabongohan deureus ya. Ranu nyorowok di lantaran mireungeuh gerakanana Lasmana nu terus ngulinting ka tukangeunana. Nyaritana kitu teh manehna bari ngeserkeun kuda-kudana ngagilir ka belah katuh. Sajalan jeung gerakna anu jadi lawan. Tapi kalawan teh disangka-sangka dulur, Lasmana sakilat ngajorelat ka belah kencaeunana bari nyamberkeun peureup-peureupna. Ika cilandu ngagilirkeun badana ka belah kenca. Tapi tetela gerakan Lasmana teh kumanehna teu bisa kaungkulan. Kalawan kesitna keur peureup kencana geus ngagecrot manten ngagagor kana jareat. Crot ayo. Wow. Si Randu kagoa. Bari paparahna mah deuk nyebutkeun naon. Jak nyebrutkeun leuwih peureupna. Orok kaya kalawan sakilatna keur Lasmana ngajorelat deui ka beulah katuhuna. Bari nyambeurkeun dangkal sukuna. Tana dihandap. Sedengkeun peureup katuhuna dina kacepetan nu lain takis-takiseun ngablesur ka gigir. Teu salah deui dulur, ngakejrot deui ngahanca gado. Crot. Ayo. Wow. Si Randu ngagoak deui. Bari badanna ngageblag ka tukang. Nusa terus nang abebengkang dulur. Tapi harita kene oge ngagedak manehna ngagurinjal deui hudang. Bari nafsuna tambah-tambah ngagugulduk. Tetela akal tarekahna teh teu mawa hasil. Lawan mutlak geus bisa digagalkeun kunu jadi lawan. Karasa baraya. Hayo. Ayeuna dikumaha karep dekna rajang atawa hayang nyeta rajang ayo. Lasmana ngahihi nyeung seurikeun nu jadi lawan. Dipake padungdung mah kasedih hatena teh ngadadak leungit. Komo nu popolahna lawan siga anu rada gelo sugan mah. Nyatana pokokna mah kapop jadi anu antukna kasedihna teh ngadadak kapopohokeun da eta we make jeung bisa ngahihi sagala ayeuna. Alah, mantang loba bibir beres ya. Sor aing geura rajang sok cia. Sor si Randu bari tetep ngagunakeun pasangan saperti tadi. Teuk dicoba sakali deui. Ade baranya awas ya. Hiah. Lasmana sakilat ngajorelat ka belah kenca. Tapi ayeuna mah si Randu ngagentak ngablesurkeun peureup katuhuna ka gigir. Bari kuda-kudana mah tetep teroba. Lasmana ngaregero sarta ikat manehna ngarobah gerakanana deui. Deuk terus ngolebat ka belah katuh. Orok kaya si Randu ayeuna mah geus boga pangalaman. Sakilat manehna ngangsorgeun suku katuhuna ka hareup. Nyapugu we dulur ari geduk bantrok jeung sukuna Lasmana. Ampun deui, koleab gebut bae Lasmana teh nanggul bantu. Benang geus ya ayeuna mah. Ah, benang euy. Si Randu nya kakak. Paparahna mah manehna deuk ngagapruk ngarawu punuh. Jaka Santang nu harita gawena keur luncatan terus-terusan di tarajang Kupajaya. Bari saeutik oge manehna teu daekeun males ngalawan. Barang ret mireungeuh Lasmana ngagebut nangkuban teh sarta kabideungeuh deudeung dihaun. Gerakanana si Randu nudeuk ngarekeb nya eta inyana. Sakilat Jaka Santang uncat ka loba si Randu bari ngagolobok. Mun diganggu deuleu.
Balik kitu na teh jebrot dampal sukuna nejeh ka labuh. Si Ranu kontan ngoceh. Ngabarengan badana ngagedebut nangkuban. Tapi tetela kuatna teh harita kene oge celegedeg manehna nangtung deui. Musuh eta teh sadang. Musuh Si Ranu bari muringis. Masih kene karasa kekemplongna asa tobros. Kaula mah sebagai musuh. Jaka Santang nambalan bari nyang hareup sagemblengna ka Si Ranu. Jeler panona kagigir ngareret kelas manah nuker nguniang hudang. Hai hai. Nah jadi lihat kamana aja lagi kak Teh Santang. Bingung Si Ranu nanya deui bari hate mah lain di ngerasa kagetna. Ngadenge jawaban Jaka Santang gitu petat. Lantaran angkehanana pasti Jaka Santang teh aya di pihak Si Karu. Kaula mah teh mihak ka sasaha. Tapi sing saha nu wani-wani dek ngaguna sikap putrana Payahya bakal-bakal sang hareupan heula yeuh. Pasti bakal bising hareupan ku kaura. Nyai, saya nama mungkul we nyai. Jaka Santang bari saterus nyarita kelas mana nu harita geus nguliweud ka tukangeun manehanna. Hai hai. Jadi sangka si lain teh. Dekianatnya. Sor. Naon? Pangdenge kaula dek ngahianat. Kaula mah teh sanggup pautna jeung Andika kalawan jeung Karun. Lantaran kaula lain komportanana. Memang kaula kungsi narima budi manehanana. Tapi teu ngandung harti yang jadi kaula jadi komportanana. Kumaha ngarti? Jaka Santang nyarita tandesna. Sabot keur kitu. Plug. Kadenge sora nu tibeubeut. Jaka Santang ngagentak malik kana palebah datangna sora. Si horeng teh bana geus ngabebengkang sedengkeun si Karun nu harita geus nyekel di bedogna. Harita teh keur ngahembaskeun bedogna deuk dipake ngahanca sirahna bana. Jabati eta katembong deui gerakan bedog Pajaya deuk dipake narok sirah si Karun. Ngahiup ti jigireunana. Ku kituna Jaka Santang kalawar sakilatna keur ngajolelat ka palebah si Karun. Leungeun katuhuna ngagurewel nyabut kujang, sedengkeun si lenyap geus dicekel ku leungeun kenca. Namut si rompang bibi. Jaka Santang bari ngagorowok nyambat ka bibina nya eta kanyitar sia. Minangka mah bibi jaheula dumeh kujang rompangna deuk digunakeun. Cilik manehna nincak taneuh bari ngahadangkeun dua pakarangna. Bedog-bedog ku teh. Nyaeta Pajaya jeung si Karun sakilas beunang sakaligus beunang ditakis. Mun bedogna Pajaya mah bantrokna jeung si lenyap, sedengkeun bedogna si Karun kandeg gerakan lantaran ditahan ku kujang rompang. Mun teu kaburu mah ulah-ulah harita teh bakal aya dua jiwa nu bobor karahayuan. Nyaeta banda ku bedogna si Karun, sedengkeun si Karun geus moal salah deui bakal jadi korbanna bedog Pajaya. Sae nun. Sidih kosorkeun getih teh yeuh. Abot tanggal warna mangke di akhir yeuh. Jaka Santang nyorowok kaduanana. Manehna ngajega di antara Pajaya jeung si Karun. Sedengkeun banda aya di satukangeunana, harita geus nguniang hudang. Sadang. Sangga nika teh. Bilu kamu sih geuning. Si Karun nyaritana pegat-pegat ngawoleh ka Jaka Santang. Kaula mah teu boga musuh. Kang Karun teu boga. Oge kaula jeung Kang Karun oge kapan teu ka beungkeut ku perjanjian naon-naon hanes. Tos wae ayeuna mah kieu anggur geura mulih. Jaka Santang nembal bari dua pakarangna tetep dihadangkeun di luhur. Ada kitu mah atuh Andika teh teu gableg. Si Karun ngadadak eureun nyaritana tadi nama dek nyebutkeun tegal begrasa rumasa. Pedah kumanehna geus kungsi ditulungan. Tapi ngadadak ras manehna inget yan cikeneh pisan ge lamun sareatna manehna teu ditulungan ku Jaka Santang, geus moal boa manehna teh tangtu bakal kaleungitan nyawana. Ogoh tadi oge basa barang numiti nyaeta waktu manehna teu nangkarak. Waktu manehna teh nangkarak bengkang. Lamun bedogna Pajaya teu ditahan ku bedogna Jaka Santang teh ulah-ulah manehna teh
ayeunangan karingaran. Kukituna dulur, dina waktu anungan sakedeung pisan, manehna geus disalametkeun dua kali tina bahaya pati. Ieu sababna nu matak ngadadak reg omonganana teh teu diteruskeun. Anggur mah gerak mulih Kang Karun, tuh tingali. Kanca-kanca Kang Karun, nah teu hawatos. Harita teh sasatna katempo pisan. Murid-muridna Pak Jaya teh geus bisa harita mepen ka komplotanana si Kang. Padahal geus dina mandog. Tadi urang sinang asaan heula pedog aing ye. Pak Jaya nyorowok bari paparana mah deuk nganyeredeg deui ka si Karun ngan teu bisa kebat lantaran kabur dihadang ku Jaka Santang. Sedengkeun si Karun saeutik oge teu malire, reet manehna ngareetan anak buahna. Memang matak pikarunyaeun lantaran kabeh oge geus temong bakal karese. Kukituna geus teu mikirkeun naon-naon di corewat bae manehna ngejat pihareupeun Jaka Santang bari ngagorowok ka anak buahna supaya malunur. Geus kitu mah dulur. Jung jeleng kabehanana laluncatan kaluareun pakarangan sarta dina waktu ngan sakeudeung geus teu kadenge deui sora-sorana aja. Santang, bener Andika teh lain komplotanana si Karun. Pak Jaya saeungeus sajongjonan nanyakeun ka Jaka Santang. Sanes, Pak. Naha bapak teh kirang keneh ka persantunan gitu? Kiraku bantahan abi tadi teh masih keneh kirang jelas. Jaka Santang saterusna malik nanya. Ada keheula oge dumeh Pak Jaya bangun nu keukeuh teu percayaeun. Nya teu naon atuh. Hari lain mah hari maneh-maneh. Tening saha nu ngabejaan yen si Karun jorag gadil. Pak Jaya saterusna nanyakeun ka murid-muridna. Nyi Elas, Pak. Nyi Elas. Bana nembalan bali ngaret ka Elas mana? Budan tening Elas nyaho. Nah, cancare gitu. Pak Jaya pindah nanyakeun ka Lasmana bari temong siakna beungeut ngadadak robah. Ku kitu teh mah ngaran-ngaran jalma nu boga dosa atuh. Kantenan we terang. Ti sonten keneh oge teu acan monok. Kitu nya. Pak Jaya ngangareneng satengah nyarita ka dirina sorangan. Kalieus ngabalieurkeun panenjona nyingkahan paneuteup Lasmana nu sakali ieu mah beda naker karasana. Ku kitu napok manehna nyarita deui nitah bubar ka anak muridna bari manehna miheulaan ini. Atuh geus kitu mah dulur bering anak muridna nuturkeun. Ya kitu deui banda kapaksa marengan. Sanajan bari hate mah ngarasa beurat oge deuk ini teh lantaran Lasmana aya keneh di luar. Engal, geura kabuy Mas. Teu sae lah, nami-nami di luar. Sameme ini teh banda nyarita heula ka Lasmana. Lasmana nembalan nangan ukur ku unggeuk, tapi ari ini mah henteu. Sakitu aya nu tilu kalian teh. Bana ngalieukan ka tukang. Manehna tetep we ngajengjen barang nu ari nit geus teu tembong, manehna kalakah nyoloyong ka handapeun caringin. Kasempetan bikeun manggihan Jaka Santang meungpeung ayeuna paduduaan. Atuh Jaka Santang memangna geus ngarti deui teu talangke koloyong manehna nyampeurkeun. Kek manehna diuk dina akar caringin, rada anggang oge. Nyi Las, Jaka Santang mimitian ngajak nyarita. Kah? Lasmana ukur ngagileurkeun panona sedengkeun beungeutna mah tetep manco kana jukut. Mugi sing persanten ka Kang Santang. Kang Santang teh sanes komplotanana Kang Karun. Jaka Santang bari mancokeun paneuteupna. Perlu dijelaskeun deui pikeun menta kayakinan kumaha anggapanana Lasmana. Ongkoh deui dulur. Kabeneranana teh hal ieu teh kumanehanna teu kungsi didongengkeun ka panjenengan. Dina waktu nyaritakeun payahya galungan jeung si Karun cukup disebutkeun jeung jelema nu teu wawuh. Anu saterusna ngabarerang atuh deui panjenengan teu kapapanyangan deui nanyakeun saha-sahana dina hatena geus boga sangkaan oge yen eta teh moal salah deui si Karun.
Awasna panjenar teh ngarasa hoream deuk nyebutkeunana. Eta meureun peda urut muridna ngarasa eraeun dumeh kalakuanana si Karun teh sakitu minculakna. Kantenan percanten mah atuh Kang. Teu kedah dijelaskeun oge tos ka judi. Benten atuh. Las mana nyaritana tetep bari tungkul. Benten kumaha? Las. Benten atuh seakna ge kana hatena ge Kang. Hatur nuhun atuh. Mung Kang Santang teh masih keneh poekeun ieu teh. Kumaha margina pangna Kang Karun sakitu ngamusuhna ka almarhum Tuang Rama teh. Alatana mah Kang manehna teh aya maksudna miharep ka Las. Namung teh ditampi ku Las teh. Kitu. Hartos satu deupi eta manehna teh kawitna ti dieu kitu. Sanes Kang. Manena teh tadi nama janten muridna Uwajenar. Aeh, kudan. Sangka atunya. Sumuhun Kang. Aeh, kumaha tas dicarioskeun kitu nyelas. Sapertos anu ku akang diwartoskeun ka Pajenar kumaha tos dicarioskeun ku Pajenar. Jaka Santang mengkolkeun obrolanana. Parantos nya eta nu mawi ayeuna nepangan oge. Kumaha tuh? Kanggo Las mah teu kinten ngarasa nuhuna Kang. Mung Kang Santang aya maksad bade ngajagi teh ngajaring ngaping ka diri Las teh. Nganuhunkeun pisan Las teh. Kasuhun kaliga murda katampi ku asta kali. Tos kersa mihawatos ka jalmi anu pahatulalis. Aya oge pun pamang. Teteubiheun tiasa dianggo panyalindungan Kang. Haritana kitu teh barabai-barabai ting surungkuy tina juru-juru panon. Ting borelak katojo cahaya bulan nu geus jauh mengkokna. Surup ka peutingna. Nu antukna Lasmana teh terus nginghak kageuing rasa kasedihna kagugah kana langsaanana rusras ka nu geus taya dikieuna. Berkaus eta malas. Tekedah paos dicarios tos janten kawajiban manusia hirup kedah silih tulung tinulungan sareng sasama komo deui ieu mah tos kantenan aya wasiatna almarhum Tuang Rama natana ka akang sasakali deui hatur nuhun kumaha kanggo malesna da pugulas mah ieu euragap kaya Kang. Kagungan nanaon teh aya kagaduh deui arisanis padan sakujur mah. Teh kedah sasaur an kitu teh Las. Teh kedah sieur emutan pokona mah Las. Margi maksad Kang Santang mah moal mengpartina tetekon sepi ing pamrih rame ing gawe. Cilik putih celak herang taya niat pangarahan ikhlas ridho teh nyaeta nu di pamrih teh aya dina diruna Allah. Di dasaran ku hate anu pasrah. Jaka Santang ngebrehkeun eusi hate bari antep neuteup deudeuh. Bakuna mah ras inget ka jenatna payah ya maotna teh dina sangkehan manehna pisan. Alatan gawe jail ti bongohna ngarah pati ngarodoho dina mangsa nu boga hadas lengah balang. Muhun Kang Santang. Dupi eta perkawis peso balati teh. Manawi teu kaabotan Las teh panasaran hoyong ninggal Kang. Las mana saterusna nanyageun peso balati. Teu aya pamenganan Las. Malah peryogi kauninga. Naha cocog ieu teh sareng pamendakna Pajenar? Jaka Santang bari ngusiweulkeun ngaluarkeun bungkusan peso balati. Geus dibuka hek ditembongkeun ka Las mana. Aduh. Gusti nu agung. Leres pisan Kang eta teh kagungan Mang Jaya. Duh, ya Allah. Mang Jaya. Namana ku teuing-teuing atuh. Tunggang tayakan niaya dugikeun ka ikhlas ibilasan. Las mana barang reat mireungeuh peso balati. Saeutik oge teu kasamaran yen eta peso teh boga pamana.
Kukituna kontan manena ngabarebaikeun deui Cipanona bari dibarengan ku sasambatna nu melas melis matak ngesetan hate. Lantaran geus cop bae sangkaanana dulur, moal salah deui nu boga gawena teh pamana. Kuguh peso eta teh kumanehna geus kanyahoan salilana oge tara pisah tinu boga. Kelana Las, mugi sing titih rintih teu sae gereges gedebut ngagugu timuru ngumbar panyangka anu teu acan karuhan. Sok asa piraku di kapan Pajaya teh rai tegesna payah ya. Namung pesona Kang Santang, laros eta teh kagungan anjeuna. Sanaos kitu Las, boa nu ngalakukeunana mah jama sanes. Musa mata-mata eta teh hasil gawena jama nu ngahajaneuneun piheuleut nu napi coba nyeun bibit ngabengkahkeun. Jaka Santang keukeuh can gana-gana percaya. Pokoda mah anggapan manehanana dasarna kurang kuat pikeun ngaragragen sangkaan ka Pajaya. Moal lepat deui Kang Santang. Margi ieu peso balati teh salamina oge tara pisah ti Mang Jaya. Upami tea mah aya nu ngahaja-haja ngagunakeun kalawan maksad sejanga bengkahkeun. Anjeunna piraku teu gujrud ka icalan peso Kang. Kapan ieu mah? Jempe teu sawios-wios. Atuh, upami laras nu ngagunakeunana teh jami sanes. Kumaha nya? Namung tatos ieu teh piwaranganana anjeunna meureun nya. Margi tos natrat jalana geuningan. Ya Allah, teu sangka Mang Jaya teh nya. Duh, Abah. Teu sangki geuning Mang Jaya teh. Las mana panyangkana tetep teu bisa dirobah deui. Bakuna maras teu inget kana naon-naon anu kajadian cikeneh pisan anu dilakukeun ku pamana. Bisa jadi luas ikhlas bibilasan oge lantaran aya nu diharepkeun, nya eta Mursiyah Inung Teren. Karah, aya jalana Las. Cobi-cobi atuh carioskeun. Jaka Santang teu karasa diukna ngesod ngadeukeutan ka surung kurasa kapanasaranana hayang buru-buru ngadenge. Kang Santang, kantunan. Namung abot kanggo nyarioskeunana, Kang. Duh, aib. Hina. Nista, Kang Santang. Duh, dede. Abah. Abah, bibi teh gening. Las manah teu bisa kebat nyaritana. Eukeur mah teu kaduga ngepokeunana. Turug-turug piceurikeun geus nyurungkui deui nu ngajadikeun seuseutna genggerong lantaran ngadadak aya nu ngageduk dina ti korona. Anu antukna segeruk deui bae Las manah teh ngaguguk ka nyenyerian bari nungkup beungeut ku dua leungeunna. Badana gagaleongan bangun udeg ti kusruk atuh ngagentak ku Jaka Santang dirawu tak-takna supaya ulah nepikeun ka ngageledug. Atuh tumurapna ka Las manah teh teu beda we tilu dibere pikeun muntang teu antap ora dikerewek bae meulitkeun dua leungeunna kana beuheung. Saterusna nyegrukna teh bari nyang saya ngabaseuhan dadana Jaka Santang. Jep sajongjonan mah jempling. Ari lain inghakna Las manah nanu terus-terusan maseuhan dada. Kadengena teu wudu mani matak ngaleketeukeun hate. Lutu merapna ka Jaka Santang terus ngabetem. Ngahaja supaya Las manah bang blas ceurikna. Bari ngararasakeun cipurukna dada dibaseuhan ku cimata. Dulur barani tapi anehna teh sakitu dadana baseuh ditambah deui tiisna angin peuting nyelecep nyaeta nyiwitan kulit. Pimeujeuheun karasana teh matak ngahodohod. Tapi ieu mah sabalikna karasana ku Jaka Santang teh kalakanga hea beukeukang bayeung yang. Bari ngabarengan robahna ketug jajantung anu ngadurugdug teu beda ti dulageureun dada. Kitu mimitina.
Nimulkeun erek kesekeng teungeunah cicing. Lila-lila les ngaleungit diganti ku rasa anyar anu nyurungkuy sarta langsung nyaksrak ka sakujur badan. Dada baseuh karasana matak seger, nyeletcepna parat nembus ja jantung bari mawa rasa aneh. Disebut aneh soteh pikeun nu kakara ngarasa ngarandapan. Nu dina jolna teh jadi ngageuing asihna birahi ngahudang rasa katresnan. Eta we dina ngadengena inghak nyiparawan teh beut matak ngalenyap nyeredet hate sarta teu karasa deui leungeun jaka santang ngagarayam ngusapan buuk nu keur nyarane dina dadana. Las geterna sora ngadadak robah. Kah Las manah nemalana lirih di barung ku inghakna. Cobi sebatkeun atuh. Kang Santang teh hoyong gerak terang. Jempling sakeudeung kuisik sirah Las manah teh usik. Nyah cengkat nyang heuy kanukeur manco nganteur paneuteup. Seblak hate Jaka Santang ngalenyap mireungeuh ngenclongna sinar panon ramisak pinuh cimata. Seredet hate Nyi Parawan nyedet ditungtungan ku ratugna jajantung lir nu tutunggalan. Sebatkeun nu Jaka Santang nyarita deui samu-samu nu ngarewos. Kuisi kelas manah usik deui luk tungkul saasal tadi. Sirahna nyarane kana dada. Ragamang leungeun Jaka Santang ngusapan sirah ngabarengan kadeudeuh nu jojol maneuh. Teu hese beleke sanajan bari di barung ku inghakna. Paralak bae Las manah nyaritakeun papanggihanana tadi. Ditek-tek taya nu kaliwang, dipedar dibejer beaskeun taya nu dikilungan. Timimiti ngulunyungna Pajaya anu saterusna ngagebus ka pangkengna inung derekna. Alacat tina janela nepi kaderna galungan lantaran kadatangan ku si Karun sabaturna. Anak kitu mah etela atuh. Moal salah deui nu boga gawe jahat sarta hianat teh buktina mah Pajaya. Hati-hati Jaya. Kaula moal cicingeun. Patina Pajaya pasti bakal dibales ku kaula. Ulah sambat kaniaya. Ulah majar teunteungeun. Lamun kaula engke ngayakeun balitungan jeung Andika. Ulah majar kumaha? Cautak. Nya eta nu kapranyap ku kanu saluhureun. Jaka Santang ngagereneng barang Las manah geus tamat nyaritana. Ebreh geterna sora sarta leungeuna anu ti peureket teh nandakeun ngandung amarah anu pohar. Sarta saeutik oge manehna dulur teh sadar yen harita teh keur nangkeup Las manah. Atuh tumerapna ka Las manah beus kawas nu geger. Raketek manegana ge nangkeup. Tas kajadian teh Pajaya teu temong-temong deui. Dadakuna mah boga kanyeri. Sok padahal saenyana mah hoream nemongkeun beungeut pangpangna mah kalas mana. Lantaran manehna boga rasa yen kana kalakuan manehanana teh anu peuting harita, pasti Las manah teh nyahon. Nah pokna oge ti sore keneh tacan sare. Buktina Las manah nyahuun waktu datangna si Karun. Malah kapan nepikin ka ngabejaanana ka bana katut sabaturna. Mursiah nyakitu keneh sarua pada-pada tampi raos. Bakuna mah dina datangna ka imah Las manah teh nanggarakeun maneh. Ngalacat kana janela ngona
bragebruk bangun ngahaja supaya kadengeun ku Mursia. Akar aku sakitu oge Mursia teh geus boga rasa. Keur waktu tadi aya pajaya di engona, Lasmana teh tangtu nyahun kana kalakuanan. Kukituna sapoe teh Mursia ngadedempes we di engona. Ya kitu deui dadakuna teh aya anu dirasa. Tambah-tambah pajaya terus teumbol-embol ka imah manehna. Aya hadena oge pikeun Lasmana mah lantaran manehna bisa samemena patepung lawung paamprok jonghok jeung Jaka Santang. Sajabana ti perlu pikeun bawa damian teh oge nu leuwih penting mah bisa nganteur ka tineung lantaran ku jalan mokprok pagadeuleu beungeut mineng mah padeukeut paadu teuteup. Pikeun Lasmana mah leuwih-leuwih katarimana teu beda tinu dibebera. Kasedih hate sarta karalangsaan ditinggal maot ku jadi bapa teh laun-laun mah pasti pepes. Dina sadrah pasahna kana papasten anu tumiba teh ayeuna mah bener-bener ngancikna dina hate. Jadi lain ikhlas sadrah lantaran ku pamaksa. Dulur barani tumerapna ka Jaka Santang beut sarwana dina neuneun kadeudeuh sarta kahemana kalasmana teh. Lain ngan sakadar katalian ku wasiat Pak Yahya. Samata-mata ieu mah estuning bijilna teh tina ati sanubarina sorangan. Anu ngagarenteuskeun harewas hate yen Lasmana teh deuk dijieun pupunen pamepes hate anu didasaran ku kageugeut pamengkeut deudeuh anu pageuh maneuh dina mana. Sabalikna tumerapna ka banda beut matak nimulkeun hareudang bayeung yang dulur. Pangaruh heabna rasa anu dilantarankeun ngagedurna jeroeun dada anu ngaduruk jajantungna. Panas perih karasana minuhan sakujur badan. Mireungeuh bubunen sarta peta polahna Lasmana teh anu dianggapna geus jadi beubeureuh maneh bebene pamepes hate bet kawas-kawas nu sadrah pasrah moal baha dipetik ku Jajaka Andar-Andar. Dulur barani saperti hari ita dina hiji sore Lasmana teh jeung Jaka Santang keur paduduaan di kebon. Geus jadi kabiasaan memang didinya teh mimineng nama patepung lawungna teh sirna anggang ti imah tapi masih keneh aya dina jero wawangunan paguron. Kang Santang kadenge galindengna sora Lasmana halimpu ngabulubus nembus kekendangan. Aya naon Las? Jaka Santang ngareret kanu boga sora diuk gigireunana henteu jauh. Sanes Kang, iraha atuh maksad urang teh jilaksanakeunana? Ke. Tina perkawis naon teh anung? Jaka Santang malik nanya. Geterna sora ebreh nganung kadeudeuh. Har. Becap pertos nu tos lali gening. Sumuhun. Tina perkawis naon teh nya? Pugu laras Kang Santang mah tos pikun ayeuna teh yeuh. Jaka Santang ngarenyu. Idih, kalah ka lulucon Akang mah. Ah. Lasmana ngabelenyeh nandingane imun. Sanes lulucon atuh. Jaka Santang bari ragamang kana pigelang leungeun Lasmana. Yai. Panangan teh sapertos nu palid nya. Lasmana ngadelek. Tapi ari leungeunna mah diantep we teh dikepeskeun. Da laras atuh Kang Santang teh nuju palid ieu teh kaceot ku ulekan. Nah, di mana kitu aya ulekan Kang? Ya di dieu. Jaka Santang ngarenyu deui neuteup geugeut ka Nyi Lasmana. Ah, da
teu aya ulekan di dieu mah Kang. Pas manah rikat ngalieus luk tungkul tampi nya eta gilerna tinggalun ngareret deet. Puguh aya geuning yeuh Kang Santang ngadon ngalalap ti dieu yeuh. Kacewat ku bentang paguron. Yai, buat kitu ah Kang Santang mah. Kitu kumaha nung? Jaka Santang bari narik pigelang Lasmana lalaunan. Hek diteuleukeun kana dadana. Idih, royor geuning. Lasmana ngadelek, nengorkeun reret bari leungeun mah diantep saeutik ge manehna henteu bah. Namung henteu japilus mah nyanung. Duka ah. Lasmana rikat ngabalieur ka gigir, nyumputkeun beungeut ngagadeud semu nu baeun. Tapi balenyeh ditungtungan ku imut anu ngagelenyu. Matak kareueut, matak geugeut, manang tangkeun nya eta deude. Nah, Las. Ngajak imut teh bet kanu lowong. Upami Kakang Santang mah be ditampina oge lahir batin ku Akang teh. Yeh. Leres Kang Santang mah cunihin geuning. Lasmana rikat ngabalieur malik. Puguh nu digigireun teh keur manco. Prok padu teuteup. Belenyeh Nyi Parawan teh ngebrehkeun mamanis saamis madu. Namung henteu purunyus mah nya. Akang teh atuh nung. Jaka Santang geus teu kawawa. Itunya pas manah teu walak kaya leungit budi ilang daya jep sajong-jongan mah jempling. Iwal nu kadenge teh renghapna napas-napas anu karasana haneut madukan kulit beungeut. Eleuh. Aya badu bangplak dulur karaosnya ku kituna duh punten pisan cag ye carita si Buntung jeung Jaka Santang urang tunda heula kalayan ditutup wae. Wabillahi taufiq wal inayah wal barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.